Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatah wa jama'ata min yaumina hadza ila yaumil ba'ts wan nashur. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Alhamdulillahirabbil alamin. Puja sedaran puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Anu parantos paring mangretu nikmat ka urang sadaya di antara nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat jasmani sareng rohani. Alhamdulillahirabbil alamin. Kadua selawat sing salam mugi tetep tercurah limpahkeun ka junjungan urang sadaya habibana wa nabiyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keluarga para sahabatna, tabi'ina pengikut-pengikutna, oge mungkin ka urang sadaya umatna anu tega mudah-mudahan kenging syafaat di mantenna amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun ka sadayana bapak-bapakna, ibu-ibuna, sadaya jamaah pangaosan anu hadir di majelis di mushola, oge anu acan biasa hadir. Mugi-mugi urang sadayana dipasihan ka istiqomahan, kaberkahan, keselamatan fid dunya wal dunya wal akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah dinten Jumat mangrupikeun dinten anu sae Sayyidul Ayyam. Pimpinannya, atasannya Gustina dina poe anu ti saminggu teh. Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kemis. Gesabaraha kali orang ngalewatan poe Jumat. Gesabaraha kali orang ngalewatan pangaosan, hadir ke pangaosan. Pernah hitung teh Ibu? Bapak pernah hitung sabaraha kali urang teh nya? Geus sabaraha taun urang teh? Emot teh geus sabaraha taun urang sok ngiring ngaos di tahun sabaraha? Corona tos angkat corona. Corona teh tahun 2019 2020 geus rajin ka majelis salim nantos. Keur zaman corona teh tos. Alhamdulillah. Keur harga bensin 8.000 baheula geus angkat ka majelis taklim tos. Berarti tos lami ya Pak. Meunang naon urang sih mangkat ka majelis taklim teh meunang naon? Diuk balik isu karetek itu dimangkat diuk balik deui. Dekat tingali naon meunang lamun digawe mah aya bulan gajian urang teh nya. Unggal bulan gajian lamun mangkat gawe boga pabrik, ngadamel rumah meunang saminggu dibayar lamun sapoe 100 geus 700 saminggu. Katempo aya hasilna, aya bentukna, aya duitna. Ari angkat ka majelis taklim, berkat ge kadang geus peot gerupukna. Nu age gerupuk teh hijikeun jeung tahu. Jeung leupet dihijikeun nya baseuhnya. Jadi bae kerupuk nanti lihat. Nu
ieu mahnya. Tapi tekeng khawatirnya Bapak Ibu tekenging khawatir tekenging khawatos yakin pahalana ku Gusti Allah tos disiapkeun. Alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Pasti di dunia terutama apalagi nanti di akhirat henteu ka urang nyaka anak urang, henteu ka anak urang ka incu urang, henteu ka incu urang ka dulur urang ka babawa mulia. Nah amin ya rabbal alamin. Urang teh meureun hayang gaduh keturunan anu soleh-solehahnya. Hayang. Lamun urang maot teh da moal tatangga ngadoakeun unggal Jumat ka urang teh moal. Tong boro tatangga salaki bae lamun urang maot teh nya paling saminggu 2 minggu. Sabulan 2 bulan 3 bulan geus saet masa idahna. Nu tadina geulang dipake ku urang teh dipake ku rupiah anyar. Kongkorong teh kongkorong apa kongkorong? Kana mah di beuheung batur teh yang ya. Tapi lamun di sodakohkeun, lamun dimanfaatkeun, geus kajeut urang mah anu naon namina teh emas imitasi we sih. Nya. Emas imitasi katanya. Tapi lamun jelema beunghar mah kajeun make emas imitasi ge moal aya nu nyangka disangkana asli bae. Disangkana kok mau galede emas Arab sini urang ti Arab dados umroh. Tapi jalma malarat mah kajeun emas asli ge disangkana imitasi. Aduh syarat teuing jadi jelema teu boga sakali aya nu asli angger teh disebut imitasi. Abang jalma teu boga jadi geus ayeuna mah mending imitasi teh mending nu asli berarti. Kajeun da urang mah disebut imitasi kajeun nu asli ge urang mah lamun make teh. Ya, alhamdulillah. Mumpung masih aya di alam dunia, masih loba keneh pilihan. Masih loba keneh pilihan. Matakna lamun nyalakukeun naon bae pagawean padamelan, pilih anu alus, pilih anu manfaat. Angkat ka majelis taklim jeung HS di imah, manfaat mana? Ya. Leuwih manfaat kene angkat ka majelis angkat ngaos. Hayang kawinan masih bisa pilih urangnya jeung si A jeung si B. Di dunia mah masih bisa keneh milih. Tapi lamun geus dikubur, urang bisa milih teu? Nya geus teu bisa nya kaluar deui nya teu bisa. Sarieun kabeh keneh. Ya terek asup, terek loncat, terek keluar deui, moal bisa milih geus dikubur mah. Geus eueuh pilih, geus eueuh pilihan. Karasa engke nyeselna. Ayeuna mah geus teu bisa milih, mumpung masih hirup, mumpung masih boga pilihan, pilih nu aralus, pilih anu hade. Lamun urang balanja sayur ge pan milih urang teh nya. Balanja salak teh. Masih terang teh ada salakna ge lah. Jeruk meuli jeruk sok milih urang depan. Nawar keding malah. Sabrang dipilihan aralusna. Karunya tukang dagang nama meulina teh karungan teh tuh milih teh. Ari dibeuli kurang dipilihan ya.
masih bisa milih mana nu alus mana nu goreng. Sakali deui lamun geus asup ke alam kubur mah urang geus teu bisa milih. Geus kari tanggung jawabna bae. Geus milihna baheula keur di alam dunya. Ieu pilihan urang keur di alam dunya na alus bae, di alam kuburna alus. Lamun keur di alam dunya na milihna nu garoreng bae. Daripada ka majelis taklim HS mecak ke haringkuk, daripada budak penting mending ge erek nonton bola, erek begadang, erek ngopi, malah yang tidak bermanfaat. Tapi lamun orang milih kacai geus tanggung baseuna nya sakalian bae dibasehan leungeunna, beungeutna, buukna, ceulikna, sukuna, wudu sekalian tirisna. Nya kena marek ka SD nya kajeun da wuduna bae geus dihitung ibadah. Wuduna bae geus dihitung ibadah. Komo sare dalam keadaan tidur, selama tidur sampai bangun lagi dihitung tidurnya ibadah. Heueunya Pak Ustaz nya heueuh. Geus atuh pake salat mah emang 2 rakaat namina salat tahajud. Tapi awas ulah getol-getol teuing. Salat tahajud meni beurang penting. Beurang mah teu aya salat tahajud geus penting bae penting salat tahajud. Lamun erek beurang salat duha, salat rawatib, tas salat zuhur, tas salat sampai be salat asar. Tas salat asar mah teu aya salat sunahnya. Zuhur erek salat sunah mangga alhamdulillah. Jadi memperke aya di alam dunya geus di alam kubur mah teu boga pilihan. Paling ge urang bisa ninggalkeun amal nu keur aya di alam dunya. Nu keur aya di alam dunya. Osok ngadoakeun orang tua. Urang osok ngadoakeun anak, ngadoakeun dulur. Ya. Engke teh dulur urang, anak urang anu keur aya di alam dunya nasok didoakeun. Komo lamun ngajarkeun, komo lamun sedekah jariyah, eta amal geus maot ge masih tetap memberikan pahala. Alhamdulillah. Da urang geus teu bisa ngamaha dalam kubur mah kecuali didoakan oleh orang yang masih hidup, kecuali kita mendoakan orang yang masih hidup. Ari ngadoakeun sorangan mah geus teu bisa, da urang teh geus diputus amalna. Tapi lamun ngadoakeun nu masih hirup masih bisa. Tapi kumaha arek sempet ngadoakeunna, da di alam kubur lagi disiksa bae. Di alam kubur lagi ku malaikat teh jebrot deui. Pecut deui. Naudzubillahi min. Ieu rek ngadoakeun anam teu kaburu-buru. Disiksa deui iraha ngadoakeun ge. Nya. Karunya cenah itu katempo di alam dunia, karunya cenah itu dulur, karunya cenah itu
keluarga neangan usaha hese ka mana-mana, neangan duit hese ka mana-mana, didoakeun di alam kuburna ku urang nu geus maot teu bisa da disiksa deui. Karunya cenah itu anak, karunya cenah itu incu. Hayang ngadoakeun mah hayang jadi anak soleh-solehah, hayang ngadoakeun mah supaya hirupna berkah. Ulah jiga kolotna, tapi da iraha ngadoakeun ge disiksa deui. Tapi lamun orang di alam dunia nakenging hidayah, sehingga di alam akhiratna, di alam kuburna orang menang nikmat kubur. Alhamdulillah. Bari di alam kubur teh lega, caang, ceunah ieu mah nya. Di alam kubur teh anu menang nikmat mah karasana teh lega, karasana teh caang. Henteu jiga di dunia mati lampu teu meunang saparowek. Mani gantian teh mati lampu teh nya. Di urang mati lampu ke gantian, di Jatiwangi ke gantian. Muter bae mati lampu teh ieu teh. Di Bandar Baru. Bisik teh geus zaman modern mah geus teu mati lampu deui ayeuna teh. Angger bae keneh nya. Masih mati lampu bae. Padahal mah bayar teh buah manusok nunggak ya, bayar listrikna sok nunggak aya henteu ya. Di dia sok bayar listrikna kurang teh nunggak. Beang pulsana nya pareum. Bisa gara-gara kudu sok tara bayar listrik teh jadi ayeuna sok aya mati lampu dah. Balayar sih balayarnya. Kayak di alam kubur mah moal aya mati lampu asal syaratna kudu menang nikmat kubur, ulah menang siksa kubur. Menang nikmat kubur karasana caang, lalega. Henteu aya hareudang nya. Aya AC mun anu seneng tiis. Anu teu seneng tiis nya haneut karasana. Henteu pernah merasa haus. Henteu pernah merasa lapar. Soalna eueuh tukang seblak di ditu mah eueuh nya. Jadi eueuh, bisa anu ngalewat tok baso eueuh. Eueuh. Tidak pernah merasa haus, tidak pernah merasa lapar. Nya geus karasa nikmat teh kacium bau surga keur di alam kuburna. Karasa angin ge ngahiliwir jika urang ari ulin ka gunung teh anginna teh meuni sejuk teh. Pernah can ulin ka gunung? Karasana teh anginna teh meuni segar. Teh jika di urang anginna teh meledung. Di urang mah anginna meledung. Geus mah jalanna goreng. Mau numpak motor tukangan mobil truk geus meledung kabeh. Di alam kuburna menang nikmat kubur mah bisa ngadoa. Bisa ngadoakeun keluargana, anakna, keturunanna, incu-incuna nu masih harirup. Mugi-mugi sing balener anak itu teh doakeun nya. Ieu teh ka mana? Tara ka dieu oh heueuh asa karek kamari ka dieu teh. Aya geus ka dieu deui ditempo keur dicabutan cenah ieu jukutna ambeh henteu. Ambeh henteu bala keur disapuan. Nya. Aduh. Di alusan makamna teh di alus-alus dibere saung moal kahujanan keun bae ari ditanuh sorangan makajeun erek di saungan erek di tembok erek di kurilingan juga musola
Tapi lamun di tanah umum mah ulah, di tanah umum mah kena batur nanti ke bagian tempat. Lamun erek di alus-alus di imah di tanah sorangan. Di tanah umum mah tidak boleh. Dan umum aranna ge geus umum geus untung urang ge kabagiannya. Kabagian tempat yang dikubur tambah lega bae pan kuburan teh. Geus sempit pada desek. Geus gratis di lembur mah di kota mah bayar. Di kota mah bayar. Dan tanah teh tanah milik pemerintah, tidak ada yang gratis. Di urang alhamdulillah gratis. Geus mencang di alam kuburna, geus ngareunah geus merenah. Alhamdulillah. Tinggal urang ngawariskeun, tinggal urang ngadoakeun kalau masih aya di alam dunia. Hoyong teu di kuburan lega. Hayang teu di kuburan lega caraan teh hayang. Ulah medit. Naon cenah ulah? Bisi kuburana sempit. Nya sempit nu lega malapangan bola gitu ya. Ya sempit kuburan PKB di mana-mana ge sempit. Palingan 1 meter. Panjangnya 2 meter. Jero nanya 2 meter paling jero ayeuna mah ada tepat di jero ngareduk teh. Kajeun asal ka kubur bae. Ulah kakorehan ku anjing bisik di ieu ku hewan-hewan buas. Yang penting bisa ka kubur cukup. Kalau mau di Arab memakai beko, geus dikubur beko taneuhna digebruskeun dikubur deui. Ngubur hiji-hiji maloba teuing komo lamun anu keur perang udupnya. Alhamdulillah di urang mah aman. Alhamdulillah. Lamun hayang kuburana lega, kuburana hayang caang di duniana ulah medit da kabeh ge ti Gusti Allah. Kudu namanya dibalikeun deui ka Gusti Allah. Urang mah katitipan wungkul ya. Ari urang nitip motor nitip helm teh nya mere 2000 nitip ieu nitip motor parkir 2000 dicokoti urang balik teh tukang parkir ada moal nyewot ulah cenah tukang parkir teh ieu na usaha tadi nage urang nya rek balik dicopot deui Gusti Allah geus dibere urang teh nyawa geus dibere rezeki ku Gusti Allah geus dibere kesehatan nikmat sehat teh geus dipasihan iman kayakinan ka Gusti Allah ieu nu pangmahal-mahalna matakna kudu dijaga menjaga keimanan dengan selalu menjalankan perintah Allah. Lamun ngalanggar bae lila imanna tambah ipis lila ibadahna tambah males lila diomongna dinasehatan mental di tengah dengi eta mah lamun HS lamun dibiasakeun nya geus kena terjadi tukang HS bae tukang mancing dibiasakeun nya geus jadi hobi kena teh mancing bae kumaha kebiasaanana tak sudang sare ngising yang geus kena teh enggal gua tak sudang sare teh hayang ngising bae ayo tak sudang sare ngising yang jadi biasakeun ya ari anu geus biasa nama biasana teh king ihungkul matakna ge bauna ge sedep teh ari tak sudang sare nya kamar mandi teh
Komokeun kamarina ngadahar jengkol. Aduh. Tarang ngadahar. Ngadaharna aya nama golongan sayur-sayuran bae. Tahu tempe geus. Alhamdulillah. Kadang teh ge teu digulaan. Teh ge teu digulaan. Daun sampo masih ada daun sampo. Emping mah ada emping. Daging masih pantesan ari prasmanan teh bareak teh nya. Ari anu geus buntuan mah meureun jeung angeun bae. Kondangan mah sabuha ari daharna jeung angeun bae. Lah nya jeung buah-buahan lah kadang aya samangka, kadang aya cau. Ari keur teu ninggang nya cauna masih atah, masih keset keneh teh. Aduh ieu teh nya. Boga hajat teh ieu teh cauna teh atuh ge keset keneh. Masih hejo keneh cau mulina teh. Ya teu bisa dipesek dan nempel kulit teh. Ya, masih keset keneh. Ieu teh kurang ieu teh perkiraan teh prediksi teh kudu di kamari teh ngala cau teh. Malah geus disuguhkeun nya da geus poe na hajatan mah ge. Ya kudu disuguhkeun ya. Pinter bae boga hajat. Sampai wawaryana loba nya. Kena dijieun balakatineung cenah teh. Mani hideung nya balakatineung lagi geus hideung. Ngeunah teh isukana teh digoreng deui. Pantesan teh tambah hideung bae. Mani geus nempel jeung pepieuna teh. Kawalina teh jeung kawalina teh mani geus nempel. Dikesruk-kesruk nya pingeunah alhamdulillah kentang teh mani narempel kentang mie jeung buncis teh jeung kacang. Alhamdulillah. Lamun urang di alam dunyana bisa ngajaga anu kuduna dijaga, nikmati Gusti Allah masih seueur kene anu can disyukuran. Masih seueur kene nikmati Gusti Allah anu sok dipohokeun. Urang mah mikirna teh nikmati Gusti Allah teh anu gede-gede na bae, anu loba-loba na bae. Padahal mah kadang nikmat anu teu karasa eta gede pisan nikmati Gusti Allah. Kuku boga kuku. Lamun sak jam geus panjang, mah katanya. Rek cecewok teh nya ripuhnya. Sampai kuku sak jam geus panjang deui. Geus mah kukuna teh lancip teh siga maung. Siga meong. Tapi nya untung alhamdulillah geus saminggu ge nya nembe ayaan deui saminggu. Pas lah nya unggal poe Jumat diketokan. Alhamdulillah. Da urang mah pagawean di imah naon sih paling ketokan kuku nya, ngalah kutu nya. Diseuweung. Lisa ngalah Lisa. Lalaki nanyain kadang hayap keterak-keterak. Kadang ada yang ngihit. Alhamdulillah bermanfaat. Boama bantah di majelis taklim teh sebab ayah hihit.
Jadi beh harudang. Jadi beh betah tapi awas ulah dibawa ke imah kana teh. Jang di imah lah cenah. Ulah mah jang di majelis. Loba geus hideung jang di pawon ya. Alhamdulillah. Itu mah pakai magic jar pada itu. Pakai magic jar. Ya, pulen lagi beda, pulen lagi pulen, nama pulen. Ayo nama yang pulen malah biye, pakai magic jar malah biye tuh. Jadi hese pulen nanti. Lamun orang bisa mensyukuri nikmat-nikmat yang kecil tadi, kita akan termasuk orang yang la azidannakum. Nikmat sanesna bakal ditambah. Bisa jadi nikmat iman ditambah ku Gusti Allah, alhamdulillah. Bisa jadi nikmat sehat ditambah ku Gusti Allah, alhamdulillah. Bisa jadi nikmat panjang umur ditambah ku Gusti Allah. Jadi umur teh karasana teh berkah, sapopoena dipakai ibadah. Aya nu hirupna parusing bae aya. Aya anu rezekina seret aya. Anu kitu teh boaman tara bersyukur. Gegelendeng bae. Tapi alhamdulillah ari anu sok ka majelis taklimah nya dongkap ngahunjar marhabanan maca sholawat ka Kanjeng Nabi, sholawat zikiran maca la ilaha illallah, bacaan-bacaan wiridan, bacaan-bacaan sholawat, bacaan-bacaan muji ka Gusti Allah. Ieu teh mulia. Bacaan-bacaan ieu teh pernah dibaca ku para ulama. Bacaan-bacaan nu sok dibaca ku urang teh pernah dibaca ku Kanjeng Nabi. Bahkan pernah dibaca ku nabi-nabi saacana. Jadi lamun urang maca ya Allah atau la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Sami bacaan ieu teh dibaca ku kiai-kiai, ku ulama-ulama dibaca, ku Kanjeng Nabi dibaca, ku para sahabat-sahabat Kanjeng Nabi dibaca. Urang ge sami alhamdulillah sok maca. Tapi baheula mah maca bacaan wiridan zikiran teh hatena tenang, tambah yakin ka Gusti Allah. Tapi lamun macana urang mah aduh asana teh biasa bae maca la ilaha illallah teh. Asana teh biasa bae urang maca astagfirullah astagfirullahalazim. Asa biasa bae. Padahal mah ieu teh bacaan teh dibaca ku para ulama. Dibaca ku para sahabat, dibaca ku Kanjeng Nabi. Bahkan dibaca ku malaikat Jibril maca sholawat. Gusti Allah be maca sholawat jang Kanjeng Nabi maca sholawat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Gusti Allah sareng malaikat maca sholawat kangge Kanjeng Nabi. Sholawat tanya sarua anu sok dibaca ku urang sallallahu ala Muhammad. Dahan sakieu Gusti Allah ya.
urang mah sholawatna wiridana bacaan nama sarua itu nu dibaca ku kiai-kiai, nu dibaca ku sahabat-sahabat Nabi, nu dibaca ku Nabi teh sarua bacaan nama sallallahu alaihi Muhammad, sarua bacaan nama la ilaha illallah astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim sarua. Tapi yang mudah-mudahan matangna semangat ari baca istighosah, baca tahlil tanya semangat. Soalnya bacaan-bacaannya dibaca. Doa-doa dibaca ku Kanjeng Nabi, doa nu sok urang dibaca teh. Rabbana dolamna angkusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal Rabbi inni dolamtu nafsi faghfir li danbi jeung sajabada Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Tapi naha ari nu macana para ulama mah hatena jadi tenang, pikiranna jadi tenang, imanna jadi tambah. Tapi ari nu macana urang mah pusing teh nya angger kanjeun maca istighfar begenya. Osok baca istighfar nama tapi sok dosa deui poho deui hilaf deui. Iya. Berarti kurang yakin mun urang mamacana teh nya. Macana teh kurang yakin. Ya mudah-mudahan ya. Lisan kita, lidah kita, mulut kita yang pernah mengucapkan sholawat, yang pernah mengucapkan istighfar, yang pernah mengucapkan la ilaha illallah, ini menjadi penyebab kita diselamatkan dan dimasukkan ke dalam surganya Allah. Karunya kasih bapak ieu teh naha keur di alam dunya na sok maca la ilaha illallah. Karunya kasih ibu ieu teh naha keur di alam dunya na sok maca sholawat. Karunya kasih bapak ieu teh keur di alam dunya na sok maca istighfar. Bacaan istighfar, bacaan sholawat sami sok dibaca Kanjeng Nabi. Disapaatan ku Kanjeng Nabi, bapak ibu ka dieu. Nah, sok maca sholawat sanes. Oh, sok sami abdi ge sok maca istighfar sanes. Oh, sok abdi ge baca. Karunya ka dieu disalametkeun ku Kanjeng Nabi, disalametkeun ku Gusti Allah eta si bapak eta karunya. Nah, lisannya sering menyebut nama Allah. Jangan sampai lisan yang suka menyebut nama Allah disiksa di neraka. Alhamdulillah disalametkeun diasupkeun ka surganya Allah. Karunya si bapak teh sok diuk di majelis taklim, masa ayeuna didiukkeun di neraka. Ya. Karunya Gusti Allah na karunya. Alhamdulillah. Mugi-mugi nya urang sadayana disalametkeun ku Gusti Allah, sing getol ka majelis taklimna, sing getol ibadah. Amin ya rabbal alamin. Kirang langkung nanulunkeun di hapunten nu saagung-agungna bilih aya kahilafan kasalahan. La taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah wa qabul muwaffiq ila aqwamit thoriq.